Kanjeng Rasul teh hadir. Dina impenan tiasa hadir. Bahkan Kanjeng Rasul oge tiasa hadir nalika yaqdatan laman-laman. Seueur sholawat teh nu diaoskeun ku urang sadayana. Anu diijazahkeun ku guru-guru urang sadayana. Bade sholawat nariyah, bade sholawat mati, bade sholawat kuncian, bade sholawat tibil kulub, bade sholawat berupa-rupa ratusan sholawat. Sholawat babarik teh parupi-rupi sholawat teh. Eta teh sanes karangan ulama Pak. Tapi naon pamasihan ti Kanjeng Rasul langsung. Mawi hapunten upami teh mah aya urang di maca sholawat sok aya nu benten nya. Misalna sholawat nariyah sok aya di pembendanteuna dina wayas taski jeung wayus tasqa dimaklumkeun jeung dimajhulkeun kade ulah wayas tasqa nya wayus tasqa dumma awalahu wa putiha ma qabla akhirih wajib jadi wayus tasqa eta majhul atanapi wayas taskil anu lepat non wayas tasqal maklum teu majhul teu eta seueur kitu nya nu malum mah janten ulah wayas tasqal wayus tasqal wayas taskil gitu. Eta teh upami ka kulon wayas taskil. Ka Cianjur akulah. Upami ka wetan wayus tasqal. Eta teh ulama sanes Kanjeng Rasul nu masihanana kitu. Macana kitu kieu. Dina sholawat Fatih ge sami Pak. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil Fatih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad dinil pati benten upami ka Garut mah dinil pati upami ka Cimami ka Usman Dombir mah dil pati di mana cenah di Kanjeng Rasul langsung kumaha masihan Kanjeng Rasul maqam hadratul qudsiyah ka aulia Allah mah gitu. Sholawat wa barik sami eta oge maqam hadratul qudsiyah. Kisah an paling utami nu sering kurang kadang sholawat burdah. Sholawat burdah karangan Imam Busairi. Imam Busairi teh teu damang lami. Dina hiji wakos Imam Busairi teh netepan di masjid. Wih di masjid anjeunna teh papenak jeung sepuh kasep eta sepuh teh. Naros Imam Busairi bahasana musa kedik kitu nya bahasana teh. Nah anjeun geus teu cinta ka kami kitu nya. Cek eta sepuh teh mentrong Imam Busairi saha eta teh wawuh henteu jeung mah ngucapkeun kitu jeung ngucapkeun nah anjeun geus teu cinta ka kami satos dicariosan eta ku Imam Busairi ku eta sepuh ujug-ujug dina manahna teh aya rasa cinta nu teu katurungan duikeun ngecelakeun si Soca teu liren-liren da Soca duikeun Imam Busairi ku bakating rasa cinta ka junjunan ngadamel si Iran burdah. Amin tadang kuriji ronim bidi salami mazaj tadam anjaro mimmu qalatim bidami tekiat cenah si Soca teras merubut ku emut ka junjunan eta teh. Oh berarti Imam Busairi eta nalika ninggal ngarang manahna ka paut ku junjunan teh disumpingan tadi sepuh nu tadi teh junjunan. Anu nyambatkeun nah anjeun geus teu cinta deui ka kami tapi anjeunna terkenal ngan ujug-ujug tah seueur para alim ulama anu disumpingan ku junjunan ratusan bahkan ribuan sholawat nu diijazahkeun henteu kalimat nage dina kalimat innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi henteu sholla 'alan nabi yusholluna lamun sholla kalimatna sholla fil mani subut 'ala dawam lamun fil mudhari tajaddud wal hudus maknana teh jadi sholawat mah enggal deui gitu mata tong aneh lamun aya amalan-amalan sholawat orang barenten-benten. Marke naon Kanjeng Rasul masihan madad, Kanjeng Rasul masihan limpahan barokah ka setiap ulama-ulama ka para awliya Allah benten-benten. Eta kuluasna limpahanna